Mi Oda. Oh, Namel. Hayang ulin we, tadi teh ningali Mi Oda peperen wae di jalan. Can anggeus barang gawena. Isuk-isuk geus liar sama Nyakeun we atuh. Emang anak teh anu rada kurang teh aya we di dieu. Goblok. Rada kurang. Si Ian. Heeh, si Mariam. Oh, wah, dibawa salakina aing sorangan di dieu Amel. Nyaho aing sorangan di dieu. Nya mending atuh ari sorangan mah ngeunaheun. Oh, ngeunaheun di mana teh hidang? Nya ngunaheun lah. Eueuh kabeberat. Oh, nya emang nage heueuh eueuh kabeberat. Nya nu ngaranna jadi indung, ditinggalkeun ku anak incu. Nya geus ayeuna mah rumah tangga deui atuh. Goblok teh hidang aing geus kolot teh hidang Loba kene lekong. Nya emang loba lekong mah teh hidang. Nya emang geus kolot. Nya lekong. Lekong teh keong lainan. Tinta. Tinta. Naon si naon? Lekong teh lalaki em. Goblok teh hidang embong aing mah moal kawin deui Amel. Dumuk aya nu ngagawean. Gawean naon? Maksudna lamun ibaratna teh boga sulu teh anu ngagawean. Dengekeun nya aing mah geus hidup mandiri. Geus hidup mandiri naon ku sorangan. Teu kudu neangan salaki. Saker naon coba ayeuna aya salaki henteu barang gawe. Heuh teu. Nya saker numpakan. Goblok, hidang sia mah kadinya-dinya. Pikiran sia mah kotor wae Amel. Nya emang bener. Supaya anu numpakan emang. Makan. Oh teh ieu teh saker pesanan bulan hareup. Mah eta susunya setengah susu. Ini mah nyusu wae geus gede oge. Embe teh gede nya. Engke sakalian dibawa ke embena. Embena we. Kenyot langsung nya. Benar sih. Embe ge sarua leuwih halus nya. Ini serius banget kan HP Tita tadi. Haji nuhunnya terus dilongokkan. Urang kangen sia ka mana bisa. Betah pina betah. Salah babatur. Babaturna eta kadaharan kurang teu? Salah Pak Haji. Alhamdulillah tuh. Ya ulah betahna doang. Kudu jadi ilmu ke balik ka ditu teh, ka lembur teh. Belajar anu bener mending we ke balik teh jadi ibu saja. Ulah ngaranna doang pesantren ke balik di pesantren peratal purutul deui. Make rok pondok teh. Tiung dibuka. Mending teu diwarnaan babu. Sok loba pengalaman is di lembur tempo balik di pesantren teh. Sok aya nu marake rok pondok, sok aya nu wani kene ku situ. Sing bener sing ya pake teh. pelajaran nya. Mama teh ya nyaon sih pesantren ke teteh dia teh lain make daun. Make duit. Oh sia bapak mane pan jarang inget teunana, mama mane mika luar negeri. Melaan sapan, melaan anak. Nya, sing bener kade. Oh doang kamu HP wae. Oh, lapar HP dah. Biasana di majong HP sampai sapeting ente sih kapotong sekolahnya. Mi, eta ngomong-ngomong si Mariam pindah ke mana? Dibawa salakina teu nyaho, pindahna ka mana? Mamah teu dibere nyaho. Dengan mi teu ngilu. Ngilu ka mana? Alam kuburnya si Mariam. Goblok, sia mah. Naon teh? Ngomong teh dijaga nah Amel. Ya, pertanyaan atuh dah kitu mani katorek kan dasar nini lampir. Bisa banget sia mah ari ngomong teh. Padu jeplak wae, cara disaring sia mah. Teu nyaho aing manggi ka kesel. Asal kunaon sih isuk-isuk ono ieu nya. Kudu ngajamah. Kadinya di wae sia mah. Ya rek meuli entog aya entog eueuh sih mah. Oh lalu ti kene aya gumincir. Aku mincir pahit kene. Nya mentak ya anu gumantung eueuh geus barareak. Hayang adahar daging entog. Tumben hayang adahar daging entog, biasana daging beurit sia. Cigana mah kasurupan meureun tadi. Amit-amit. Mak, arek hujan Ya rek keliling deui. Keliling ka mana sih teh? Pagawe teh kululang kuliling we teh kos nu burung. Nya kumaha sih? Aing mah embung da jadi nu burung, kululang kuliling capek aing mah. Ekeun neangan selekta mah nu bener-bener sayang ka ekeun. Yo sia teh lalaki ulah neangan salekta. Neangan naon sih? Nya awewe teu hidang. Nya kone nya manggus zaman tomat makan tomat. Amit-amit Bararingung
Si Ahmad can mere-mere di duit. Geus aya 2 minggu mah. Usaha naon meureunnan oge. Tara bebeja ka pamajikan oge menang barah-barahana. Ayeuna mah asaan teh nya bikin dieu teh bikin katun kagalakna we. Main sentak sengor wae ayeuna mah ka pamajikan teh. Beas geus teu seueur, sabun beak. Ke balik teh hayang deungeun sangu, hayang dahar jeung deungeun sangu. Jeung nu ngeunah-ngeunah. Nya teu dibere duit mah duit di mana? Heuh kieu nya jauh jeung kolot teh. Biasana mah deket jeung Ma Odah, teu boga duit, gulusur. Sanajan ngomong teu boga duit ge cenah. Di handapeun etana mah aya kasurna. Sabodo ah. Lieur. Arek ngambak wae nya mangga. Pasti ayeuna ge balik dahar eueuhna naon ngambak. Pasti ngambak sok geura ge. Aya kejo doang. Kejo ge anu kamari dihaneutkeun. Jadi para rusing budak ceurik wae. Susuna beak, piraku dibere cai beas mah. Lamun nyahoeun mah Ma Odah aing badak sakos kieu pasti moal narimaeun anakna di kieu-kieu. Burung mah aing keneh. Ayeuna rek balik ka Ma Odah, era aing geus pamer wae. Imah gedong. Padahal mah ngontrak di imah kos kieu. Nya satadina mah sugan teh si Ahmad teh bener. Geuningan makin ka dieu teh makin kanyahoan. Kumaha Gusti geus kos kieu mah. Geus kieu mah nincak salah ka dieu salah ka ditu salah. Lieur guru kumaha Gusti. Rencana naon geus dorakat di Ma Odah. Coba can nyeuseut. Sabun ge eueuh. Ane ge mangkat ka mana meureun? Di isuk. Neng hudang juga gitu. Geus ka ditu gere mantok balik ka ditu Kedeung heula eta entok eueuh. Nya geus ke agehan nya 2 mah. Ya engke 2 bulanan deui karak ge leutik keneh. Kita selebaran saker nganteran mitoha eke. Boga mitos ya. Nya boga. Nya mending atuh aya nu narimakeun kitu. Nya aya lah mah. Aing mah teu sudi da boga minantu setengah-setengah kos kieu. Setengah gelo mah. Ya akan sia lain. Mah kunaon sih galau wae. Dengekeun ayeuna kedeung ge tereh lebaran tereh bulan puasa. Geure tobat ulah kikian wae. Mama menikos ustazah wae. Nya lain ustazah teh hidang. Udah leutik anu mere cet kamari ge apaleun sia teh lalaki. Udinda ae korek bakil mah. Ka ditu lampir. Amit-amit si Amel. Aya jelema nu kitu Cek tukang bang cenah aing geulisnya heuh asa kieu mah geulis lumayan. Sia kamari ka mana sia? Aing ge nyaho sia pelakuna si Amel mah geus ngaku. Bella maaf, Bella urang teu sengaja. Teu sengaja. Lamun maneh teu sengaja mah maneh moal ninggalkeun, bawa ka bidan. Ulah aing we kos nu pae ngagoleng we. Ya urang panik teh ya. Ngakara jelema panik mah tulungan aing lamun aing kumaha lamun pae di jalan sia ulun nulungan. Ayo. Ayo. Jalan itu Aku aing ngasana.
Sia mah bisa ke mana-mana sia. Sia mah bisa ke mana. Hampura Bella. Ngomong aing mah sia sok lamun sia kamari ngaku mah moal ku aing diduitkeun. Nyangga sana mah kieu we. Sia yang disiksa apa duit? Ya orang tuh boga duit. Nyambung sia kadi 20 juta. Gusti mahal tuh. Kunaon sia kamari hayu malah ngaleungit jeung si Amel. Ya si Amel ongko naula urang doang. Kieu dengekeun kumaha mun aing geus kamari pae sia. Nya tuh ayeuna bersyukur teu pae. Tuh hidung sia. Bawa aing ka bidan atuh bawa bidan sia teh. Hayu sia. Kuman. Tarik kene gini si Neng teh. Tadi anu pakulutrak sahanya, beurit apa? Lamun teu nyaah ka anak mah geus hayang geusan. Jeung si Amad teh gede bohongna, gede wadulna. Kabarnya Neng. Bukan ke kaharepna mah bener. Sedih hari nempo anak teh, teu tega. Meski mah bingung kudu kumaha. Lamun teu mandang ka anak mah bisa yang geusan, tapi ayeuna mah era ku kolot ku batur. Kudu sabar. Kudu loba sabar. Elang. Pintar Cik Elang mama. Obonya gelisnya. Saya nuturkeun ieu. Kamana lompatna budak teh? Ku kenceng-kenceng teuing si Amad. Kadi itu apa? Masalah ya rek nuturkeun aing. Sampai irah-irah ge moal bisa, Mak. Dengekeun sia nya. Sia ulah macam-macam ka aing sia. Si Amel mah geus ngaku ka aing tapi sia teu ngaku sia. Kuman sia. Awas sia macam-macam deui ka aing sia teu kuasa. Umplong Bu Haji ari betaheun mah si Teteh. Oh, urang geus sieun teh betahun wae keur mimiti maneh mawa. Heeh, Bu Haji. Neng golis. Bawa gawe ibu-ibu bawa gawe wae geus ngalado. Aing rugi nyebut gelis nage Eta kunaon Is. Bu Haji? Nya kurang sasajen cigana mah. Eta kan sakina teu balik-balik kang iserakeun teu dek iserakeun. Yang jadi rangda teh dituna Oh, nya. tate.
Yam. Yam. Mana sih aing yang darah? Naon sih ari maneh ulah sok kokongannya gandeng budak keur sare. Uri beuteung ye aing yang dar burung sing ngajocan sih. Hayang dahar kan maneh geus babaraha poe teu mere duit. Semalesan wae. Alasan naon rek ngejo naon? Ngejo Ya ge naon beul, ge ngejo tuh. kamari. Mana boga duit teu? Oke, gampang sore lah. Sore-sore wae Urang geus sore. Kurang nagih. Nagih ka saha? Anu kamari geus sana can dibayar ayu we. Ari sabenerna mah gawe naon sih? Uli bangunan, buset deh. Kuli bangunan geus 2 minggu teu mere duit ka pamajikan. Oh nyamandor na can mere. Geus ayeuna mah tong hayang dahar. Kaditu tuh, dahar daun balakacida. Oh, da aing teh domba. Burung geus pang ngagoreng-goreng ke naon ke? Ayo goreng tarasi dek teu. Tong tarasi ke teri-teri tuh. Eueuh terima. Minyak lagi eueuh. Minyak beak, Aing mun kuat serba sabun eueuh beak. wae. Masih. Cina ge ceurik wae tadi. Mana sih ayeuna? Keur sare, ureuheun beuteung meureun. Hayang meuli bubur ge duitna. Yo, Yam. Tadi Naon? aing di jalan namprok jeung Nini Oda. Di mana? Tadi di jalan mau salah nuturkeun aing yang nyaho meureun di mana. Awasnya ku aing lamun sia bebeja Nini Oda. Moal bebeja moal, kan urang geus ngomong moal bebeja, urang nunturkeun maneh icing di dieu. Ya geus pokona tong loba omong. Tadi ge aing susulumputan ka dieu ge. Untung aing nyaho langsung nyumput. Emang emar ka mana sih? Ya kugukin nu nuturkeun tadi ti ditu. Geus kali itu maneh neangan duit Geus aing jangan duit lah Oh, kan menang ulah kabalik. Awas ulah balik pangejokeun. Heeh. Orang nginjem Bahar. beas, kata tangga sugan anu mere. Ih, yang duit ka mana meureun? Emang aya duit nu leungit. Harga beleg salaki rada-rada. Sing. Aduh, meni lalai sangki Bu Haji. Oh, iya saya cuma genduta power dah. Bu Haji, Ho, eta. Ayo. Kunaon mana yuk? mana kunaon ayo? Oh, pusi. Ya Allah, Kunaon sih yuk? naon? Diculik. Apa naon? Kerjain si Bella. Oh, balas dendam maneh nabrak teh ya? Oh, mana nabrak yuk? Mana nu nabrak teh? Ya orang teh sengaja. Oh, kunaon? Udah lain ditulungan lah. Kumaha yuk? Enggak sayu balik ayo. Ayo balik. Atuh meni elek ku si Bella maneh mah. Oh. Oke. Oh, untung akan datang. Kedeng hela urang. Apa sih hulu mana ya? Oh. Ini nggak isi iem ih. Balikan deh. Heeh. Jadi ya enggak satu tuh. Enggak sakit. Oke. Ente nempa urang. Ente nempa urang ya mana ya? Lurus terus. Pokoknya mana kieu eta? Masalah rek nuturkeun aing. Ya, masa nempona ka ditu pan mah udah nu. Mana kieu tempat pan di dieu, tah langsung kieu tah di dieu. Masalah arek non arek nuturkeun aing moal bisa mak sampai irah-irah oge. Terus mana ka ditu. Oh, nya. numpat. Ayo. Ayo.